Mungo inge jalmi nu iman hirup tema mamah na alia nya hirup teka geda setan. Mun inget kana wiwitan hirup na tara kasasar geningan ma hirup kasasar. Nyadiri masih ngecari ngeci, masih ngeling berang peti. Ulah kajang jangan ating, apa regan dunungan abah ayi. Salira kedah diaping nyadiri masih ngecari ngeci masing eling berang peting aparegen anu soleh ulah kajong jonan teuing geuningan mah aparegen salira kedah di api. Indung tetung rahayu aparegen bapa tetangkal daraja apa andi dunungan abah disarengan a arijal anu sayang arijal kapayun bayar laguna nyadiri ma geningan ma beparegen nyadiri masing cari ngecing masing eling barang peti geningan ma masing eling barang barang peting ombring deui indung nu wajib dipunju bapa nu wajib dipuja indung ngate tunggu rahayu bapak di tangkal daraja tuh mugi laksana cita-cita na SMK 1 Cijaura cenenengnya kikin cirang aparega dina lewi ombring Koko jayan di muara geningan ma Koko jayan di muara Kapan abdi gaduh suang Mamah nak neng alia Anu sayang anu bage Haturan wilujeng tepang Asep Haturan wilujeng tepang Abdi daek geningan ma Apa rege dilang-lang layang Asal sarua bolana geningan ma ombring arijal dei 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 sayang adida kikin ciran dina leuwi wangsit ilahi koko jayan di muara Aedi, Andi, kapayun, apayun, telah.
isukan mah, isukan mah aseh pasar Karawang. Kareta api tiguling geningan mah, kareta api tiguling. Adida, isukan urang atarea, urang api, api ulin. Isukan urang atarea geningan mah, neng alia anu bager, haturan milu jeng cepat.